Eh, Bles. Dawang, Kang. Alhamdulillah, Bang Estu. Emak, ayo naon, ayo naon. Ku ayo, barudak asar ribu wae. Aduh, puguan yi. Kata teuing barudak teh keur ngarebut geunaon atuh. Si Deadpool tukang gosip banyak. Urang tanyakeun atuh yeuh ka si Deadpool. Tah, ayo atuh kitu alus. Tapi kalanya urang nyaetan popoean heula, ieu dititah ku pamajikan bisa keburu hujan. Hah, sugan teh superhero mah disarieuneun ku pamajikan. Eh, lain kitu. Ari pamajikan geus teu nyanggu mah. Kuburah rek nulungan batur urang ge tulunganeun. Oh. Ik atuh Pres, tulungan euy. Siapa? Tah, kitu hidang euy. Ayo.